Beli. Beli. Gak jadi beli ah. Astagfirullah, ayo was bray, geus di mana emang? Buat dia udah di bawah, tapi gak ada yang orangnya, yang jaganya gak ada. Bos, mendingan mah sekarang pindah terowongan aja, bos. Emang mau pindah kemana sih, Bray? Mending kita pindah terowongan aja, di sini mah banyak penyit. Ya udah tuh, ayo kita pindah buru dah. Yaudah, ayo. Ayo tuh. Sampai, bos. Oh, aman deh. Ini baru terowongannya, bos, adem. Mantap udah ini suasananya, Bray. Keren kayak di puncak. Ya, bos. Mantap. Adem. Kenapa kamu teh, Den? Biasa teh. Biasa kenapa? Ngis. Parah, parah. Emang mana mah bengeng. Heeh, emang lagi bengeng tapi aing sieuna ieu teh mana bebeja ka lanceukna am. Atuh santai we, kos anyar ngagawean batur di mah lur. Ah, Heeh, pan keung teh sekali nanggeus ada preman, nyaho mah. Preman. Oh, preman. Heeh. Nu gagap lain. Ha nu gagap teh ya. Itu. Eta eta. Iya tahu kamu nangis. Maksudnya nangis kenapa? Diajakin sama si Barhan sama si Iyam. Kenapa teh? Ini si Denny. Itu nangis kenapa? Biasa diledekin sama si Aan sama si Iam. Oh, udah nggak aneh itu mah. Iya, pugu. Ya udah ayo samperin aja. Ayo, ayo buru ayo samperin. Bon, kamu gimana sih punya adik bukannya dijagain? Kenapa? Si Denny tuh nangis di rumah dikerjain sama dua orang yang suka bikin onar. Si siapa teh? Itu tuh si Farhan sama si Iam. Waduh, gak ada obat tuh orang. Eh, itu teh ada apa sih rame-rame? Iya, ada apa ya? Susulin yuk. Enggak, mager. Sini ada pagar. Ih, bukan itu, An. Terus Susah apa? ngomong mah. Ya udah itu ayo kita ke sana. Ayo buru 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 buru. Itu kenapa ya? Kok Bon bobo di situ? Sana. Oh, Bon, kamu teh kenapa? Naon mana, Bon? Bon, Bon. Oh, Bon. Aduh, Erni, Erni tolong panggilin Ustad. Assalamualaikum. Ustad. Waalaikumsalam. Ayo naon? Ayo kalau betul. Enggak. Eta Ustad, aya nu kasurupan. Di mana? Eta di paling pengker. Nanti satu ayu orang meluncur. Pegangin ini, pegangin nah, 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 pegangin. Ini si Erni mana lama amat sih? Itu Ustad. Ustad, buruan Ustad. Ustad, aduh ini kunaon Ustad, aduh. Ini langsung aja. Geser geser geser. Oh iya, Pak Ustad, mangga. Diukeun di, diukeun, diukeun. Saya sok we kepo maneh. Ih, ari kepo teh naon di? Kepo teh artina hayang nyawa eta. Oh. Nuju naon ieu di dieu? Jeburan aing. Ah, bener ieu mah. Teu cereg. Ka bener ngajawab teh. Keur naon di dieu? Karena aing. Ah, ieu mah teu bener jurig teh. Coba tat sekali deui tanya tat. Di mana ieu? Aing ditangka nyamuk. Kunaon turun? Kuat loba heleud. Terima kasih sudah menonton video ini. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel Anak Umi. Silahkan tinggalkan komentar kalian di video ini ya teman-teman. Mohon maaf jika ada salah kata yang terucap, karena kita sebagai manusia tak luput dari kesalahan. Kami semua izin pamit, dan sampai jumpa di video berikutnya. Gak jadi beli ah. Gak jadi beli ah.